Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Shadaqallahul azim. Allahumma hidayatan lis-shawab. Pengatur waktu, penata acara Nuku Simkuring depi hormat. Wabil khusus guru Simkuring, guru urang sadayana, Syekhun al-Mukarram Abah nu alhamdulillah Simkuring tiasa silaturahim dina wengi ieu. Salarasna mah asa Simkuring teh asa kengeng kehormatan diulem ku para panitia kawitna menyebatkeun kanggo di pasar Kemis. Saur Simkuring di pasar Kemis mah sering, bahkan termasuk camatna ge CS. Sabab sami namina Asep. Itu mah bodas, ieu mah geuneuk. Itu aya camatna gitu. Syiri eta tadi. Rek merejang meuli bensin menan ke. Begitu panitia nyarios kanggo di mana, Kang? Kanggo di Celongok. Di mana caket sareng Abah? Muhun di dinya. Ya Allah, Bah, Simkuring dika ngadeg-deg. Ya Allah ya Rabbana. Margina upami emut mah paenten Simkuring nuju alit ka Bungkur. Pernah kokoronangan di Ciberem. Uninga selesna ka Bungkur, Abah nuju aya di Ciberem. Zaman Lurah Kobong teh Pak Kang Damanhuri. Simkuring kantos kawulang ka Bungkur. Kumantena nuju di Ciberem. Dasok ngawakilan Aang di Ciberem. Ngaros bingahna Simkuring teu tiasa digambarkeun ku nilai dunia kabungah batin Simkuring. Tiasa ngariung sareng mantenna. Anu pamudah-mudahan insyaallah doa khusus doa Simkuring. Doa urang sadayana selaku jamaah kanggo mantenna khususna mudah-mudahan sing dipanjangkeun yuswana ku Allah Subhanahu wa taala. Sing disehatkeun ku Allah badanna. Tur mudah-mudahan tambih-tambih barokah ilmu, manfaat kanggo urang sadayana. Tur mudah-mudahan dipaparinan turunan nu saroleh tur salihah anu tiasa neraskeun perjuangan-perjuanganna. Amin ya Allah ya Rabban. Bilusus para alimil ulama, para kiai, para asatid, guru-guru Simkuring, hapunten kapengkeran. Anu sami ku Simkuring dipi hormat, tur urang doakeun mudah-mudahan para ulama, para kiai sing diparanjangkeun yuswana, amin. Ditambih-tambih sehat wal afiat, tambih-tambih berkah ilmuna, tambih-tambih milik rizkina, tambih-tambih istrina. Itu ini geus calang ngaprek amin teu jadi kunaon itu tuh. Bapak-bapak setuju? Setuju. Ibu-ibu henteu masalah buat lo. Cek ibu-ibu, ya iyalah. Bios masalah mah tuh. Nu penting doa terakhir kanggo para ulama, para kiai, para jang yuswa, sehat wal afiat, berkah ilmu, berkah rizki,
dipaparina turun anu saleh terus salihah anu tiasa teraskeun perjuangan anak amin ya Allah ya Rabban. Wabil khusus kakersana kasepuhan simkuring kersana Kiai Haji Agus Salim. Alhamdulillah insyaallah amin. Sing jadi doa big boss kita. Mudah-mudahan anjeunna seorang muhibbin anu bener-bener cinta dedeh ka para ulama ka para kiai. Insyaallah didoakan sing langkung berkah usahana amin. Ya Allah ya Rabban. Aparatur pemerintah setempat di kawit RT, nepi ka camatna, nepi ka bupatina, kaditu nepi ka SBY. Nepi ka menteri-menterina, wakil-wakil rakyatna baik di bawah maupun di pusat. Urang doakeun sing jadi pemimpin nu saleh. Bahkan mudah-mudahan sing mampu menteladani akhlak kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu nepi ka kiwari can aya nu bisa nurutan saurang oge. Kumulia-muliana akhlak kepemimpinan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku agung-agungna akhlak kepemimpinan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Can aya nu bisa nurutan. Kumaha kitu asep aya Rasulullah. Rasulullah nu diperingati ku urang Isra Mi'rajnya adalah sosok pemimpin yang paling sukses di dunia. Rek disandingkeun jeung saha Rasulullah. Rek disandingkeun jeung 124.000 nabi tetap unggul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai disandang gelar ku Kangjeng Nabi Sayyidil Anbiya, pemimpin sakabeh para nabi. Rek disandingkan jeung Rasul-Rasulna Allah Kangjeng Nabi Muhammad SAW tetap unggul Nabi Muhammad SAW sehingga disandang gelar ku Kangjeng Nabi Sayyidil Mursalin, pemimpin sakabeh utusan Allah. Entong tanggung sakabeh makhluk Allah sandingkan sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tetap unggul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehingga disandang gelar ku Kangjeng Nabi Sayyidil Makhluqat, pemimpin sakabeh makhluk Allah. Ini diperingati ku orang Isra Mi'rajnya nyaeta manusia paling sempurna, manusia pilihan Allah, pemimpin yang paling sukses. Kemuliaan jeung keagungan Rasulullah dina kepemimpinannya ya jelas tidak lepas dari akhlak-akhlak mulianya. Sehingga ditukil ku Syekh Ja'far eta akhlak Nabi begitu hebat, begitu indah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Sallu alaihi yaghsifuna lahu wa yarqa'u sawbahu wa yahlubu syatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratil sariyah wa yuhibbul fuqara'a wal masakin wa yajlisu ma'ahum wa ya'udu mardahum wa yusay'u janaijahum wa la yakhiru faqiran adqa'ahu al-faqru wa ashwa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ya akhlak Rasul, sifat-sifat Rasul model nu bieu dibaca, ieu nu patut diteladani ku para pemimpin-pemimpin nu ngakuna umat Islam, umat Rasulullah. Mana di antarana? Kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya. Rasul itu pemimpin besar tapi akhlaknya begitu indah, dia punya rasa malu. Banget punya rasa malu. Beda jeung zaman ayeuna geus teu boga kae. Era pemimpin ayeuna oknumna gitu. Sakitu puguh eta kasus korupsi nepi ka miliaran di sidang cecengiran. Eta duit miliaran bagi-bagikeun ka jablay. Meuli enjes. Ladang daging sapi. Kesel kuring. Kesel nama teu dibere.
Cecengiran di sidang di dunia, silahkan tenang-tenang. Maut teu keburu tobat, moal bisa nyengir di hadapan mahkamah Allah. Terus Rasul pemimpin besar tapi punya rasa malu. Beda jeung urang mah teu boga KR. Isin Rasulullah mau upami salat henteu lami teh. Isin Rasulullah mau upami sujud henteu lami teh. Urang kitu henteu. Urang kitu henteu. Hayangna gugurubugan wae. Perasaan di mana-mana masjid ayeuna DKM salah meuli karpet. Karpet teh marake per ayeuna. Tarang teh mara rental tina karpet tungtang. Cikampek Karawang. DKM salah meuli sajadah. Di sujudan teu ngeunah sajadah ayeuna mah didiukan ateul kana bujur. Cikampek Karawang susah neangan peserta wiridan acan. Di pasar Kemis kumaha Pak Camat? Di pasar Kemis mimitin eta teh. Oh di dieu mah pinuh alhamdulillah ya Allah. Gak punya rasa malu kita mah. Rasul punya rasa malu. Mana deui akhlak Rasul wat tawadu, rendah diri, handap asor. Teu sombong, teu angkuh. Beda jeung urang umatna, urang mah sombong, angkuh. Kadang angkuh bijil tina ilmu jadi. Tuh Jepang ditegoran ku Allah gara-gara sombong ku ilmu pengetahuan anak. Sebelum terjadi tsunami Jepang, itu ada mahasiswa Islam yang kuliah di Jepang, ya, di Wakatobi, di Tobe, nanti dengeran nanti, Wakatobi mah iya tuh merenang Sulawesi itu mah, iya mah Jepang coy, Jepang, Wakatobi mah di Sulawesi aya, wah eta ya pokoknya nama obe-obe gitu ya pokoknya. Aya mahasiswa Islam kuliah di teknologi Jepang. Profesor teknologi Jepang mengumumkan bahwa saya sudah menciptakan peralatan yang mampu meredam gempa dan tsunami. Sapoe tidinya jeger dihajar ku cai laut. Profesor na teu kapanggih. Ini lag-lag teri sugan. Oh, sia aya sombong. Tingali. Makana dina diskursina Allah meningakeun kullil alim la ta'jab bi ilmika. Muhammad bejakeun ka jelema anu baroga ilmu tong sararombong pedah ku loba ilmuna. Coba tanyakeun ka eta jelema nu loba kanyahona. Tanyakeun geus apaleun can iraha Ajroil datang ngajemput manehna. Sombong angkuh bisa bijil tina harta jadi. Asa urang pang cukup nang areneng diuk jeung tatangga nu sangsara mending jauhan sieun katempelan miskin. Sombong bijil tina jabatan jadi. Asa aing pangluhurna jabatan meuni teu weuh jeung rakyat nu dihandap. Sadar moal disebut pemimpin lamun teu aya rakyat, betul? Sadar moal nyongcro di luhur lamun teu dianterkeun ku nu handap, bener? Sadar lamun keur cicing di luhur sing inget ka nu dihandap. Sabab nu dihandap eungapeun. Ya iyalah orang mah eungap ih. Da ibu-ibu ngeres wae ibu-ibu tuh. Ngodeng eungap pun. Naon eta nini seuri. Urang mah eungap dihandap ngadenge harga nararaek eungap bener. Nu di laluhur menang milih urang da teu eungapeun gajihna galalede. Terus saware. Meniriut kamari di Cikampek neangan bawang merah leungit. Diusir ku bawang putih. Kacau. Rasul matawa tawatu. Mana deui akhlak Rasul sederhana. Rasulullah tidak boros. Yasifuna alahu wa yarqa'u saubahu. Tali sendalna pegat putus tapi masih pantas dipakai, disambungkeun eta tali sendal ke Rasulullah dianggo deui. Gamisna bolong kohok tapi masih pantas dipakai, ditambal dikaput ke Rasulullah eta gamisna dianggo deui. Pan beda jeung urang sendal nu kamari ge can lunas geus nganyuk deui. Mio can lunas. Beda kiceupna yang can lunas mah. Ya Allah ya Rabbana boros urang marakus. Rasul sederhana.
Mana deui akhlak Rasul yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'hum. Rasul tuh cinta sama rakyatnya yang miskin-miskin dan Rasulullah tuh senang bergaul sehari-harinya dengan rakyatnya yang miskin-miskin. Iya hebatnya Rasulullah. Pergaulan Rasulullah masa di dintenna jeung rakyatna nu marariskin. Padahal beliau pemimpin besar. Tapi begitu indah akhlaknya, pergaulan sadidintenna bergaul jeung rakyat nu miskin. Mangihan deui nu kitu. Mangihan deui teu. Ese. Beda jeung zaman ayeuna memehang jadi pemimpin sok ngadeukeutan heula nu marariskin. Bener. Memehang jadi wakil rakyat sok ngadeukeutan heula nu malarat. Bener. Bari ngaur janji ka ditu ka dieu bakal nyaah ka wong cilik geus nyong colok di luhur tibalik jadi wong licik. Geus dariuk di kursi goyang make dasi papanjang-panjang tiap tahun ngedukan duit sidang kena ku paribasa nu nabeuh-nabeuh nu ngampar-ngampar nu seubeuh-seubeuh nu lapar mah tetep lapar. Betul. Jawa Barat, Jawa Timur, rakyat nu malarat tetep malarat tapi lolobana di laluhur mungkin makmur. Betul. Listrik, neon tai kuda di kadutan. Ngarti teh bapak-bapak? Sarua. KB Brozak mah tadi listrik neon tai kuda di kadutan rakyat letik kelaparan teu naon-naon nu penting beuteung bapa di laluhur ngagerendutan teu kitu kabeh aya meureunna nu saeutik mah soleh gitu saeutik nu sok daek merhatikeun rakyatna aya meureunna saeutik gitu. Karunya anu sok gaul jeung kiai jeung ulama nya. Tapi doakan di mana anu keur nyimpang tina aturan-aturan Allah sing buru-buru merenang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya Allah ya Rabban. Mana dia siapa akhlak Rasul wa ya'udu maradahum wa yusayyi'u janaijahum. Rasulullah upami aya nu teu damang, aya nu gering sok ngalongok pangheulana Rasulullah. Sok sanajan eta nu gering teh musuhna sorangan. Sering orang kakuping riwayat Rasul setiap ke masjid diciduhan, ke masjid diciduhan, ke masjid diciduhan. Begitu ke masjid teh anu nyiduhan, Rasul nanya ka tatangga nu di masjid, eta jelema nu sok nyiduhan kaula ka mana? Ya Rasulullah, nu sok nyiduhan salira teh gering, ku Rasul dilongok pangheulana. Urang kitu mah. Mu puas urang mah, lebok sia. Pasti urang mah kitu. Rasul hebat eta akhlakna ya Allah. Wa yusayyi'u janaijahum Rasulullah mangalayan kanu maot bahkan sok milu ngurus ngamandian can mangihan deui presiden pejabat tinggi rakyatna maot milu ngamandian rakyatna. Hanyalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wala yakhiru faqiran adqa'ahul faqru aswa dan Rasul tidak pernah menghina fakir miskin. Jadi yang kita peringati adalah manusia paling istimewa, manusia paling sempurna, manusia paling luar biasa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah dan ya Allah wa iyyakum. Tipayun pangluhung kalbu kejembaran manah puji nu jadi panghias ati urang pintunkeun kana maha suci, puja nu jadi panghias rasa urang sanggakeun kana maha kawasa. Gureh nitis wancir mustari ninggang bangsa dulugina takdir teu tiasa dipungkir kadar teu tiasa disinglar. Jauh di jugjug anggang ti Karawang di teang ngeuleut ngeungkeun ngaban dalet ngembat-ngembat nyatang pindang. Ngariung mumpulung bongkok ngaronyok dia tempat yang sanes kernyuk ceruk ilmu pada mungalap pangabisa supaya bisa ngaronjatkeun iman jeung takwa ka Allah Subhanahu wa taala. Mugi ati kawit geterning ati nu nyang karuknina kalbu kalian kaweningan manah anu ikhlas ngelangkahkeun dua dampal sampean ti masing-masing bumina sejang upingkeun pangosan ti kawit dugi ka akhir. Mudah-mudahan amal urang masing ditampi ku Allah jantan amal ibadah anu saleh. Salajengna rahmat salam kaulujengan bagi tetap dilumungsurkeun dikucurkeun dikocorkeun dikecarkeun salalawasna. Kajungjunan alam anu pangnyong colangna Rasul nu pinunjul Nabi nu gumati nu jauh di mata namun selalu dekat di hati kita yakni habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kepada keluarga, kepada sahabatna, kepada tabi'in atba'ut tabi'in, kepada ulama-ulama salihin, katut kepada pengikutna khusus orang nu hadir di ieu tempat. Mudah-mudahan orang sadayana masing kengeng syafaatul uzman Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadirin hadirat rahimakumullah. Sim kuring moal ngabahas sebab Isra Mi'raj karena yang tu sebab hanya yang membuat sebab yaitu Allah Subhanahu wa taala. Ngan ku kejadian Isra Mi'raj seueur hikmah kanggo urang sadayana. Di antarana hikmahna bertambah-tambah kekuatan iman urang. Perlu kita sadari, perlu disadari ku urang
Orang jadi umat Islam di paparinan modal ku Allah komplit aya dua daya. Daya fikir, daya zikir. Beda jeung kafir. Ai kafir mah hiji daya. Daya pikir wungkul, akal wungkul, logika wungkul. Sementara umat Islam komplit dua daya. Daya pikir, akal, logika, daya zikir, iman. Komplit. Maka eta dua daya fungsikeun dina relna heula masing-masing. Mana anu heula ditarima ku akal, mana anu kudu heula ditarima ku iman. Ulah nepi ka meleset nafakuran kejadian Isra Mi'raj nepi ka melenceng eta jalma. Bahkan di Karawang make ngomberkeun cenah berpendapat Isra Mi'raj Nabi Muhammad hanya ruhnya saja, tidak dengan jasadnya. Berarti eta jalma daya zikirna henteu berfungsi. Ngan ukur akal, logika. Bahkan geus asup kana YouTube, geus asup kana Google, geus asup kana internet. Rek ngancurkeun akidah umat Islam anu sok masih kena resep rajaban jeung buludan. Majarkeun Isra Mi'raj Nabi Muhammad ruhna wungkul henteu jeung jasadna. Beda kajadianana Isra Mi'raj anu kudu ditarima ku daya zikir heula ulah ku daya fikir. Kudaya pikir mah contoh logika akal kieu di Cikampek di Karawang aya sungai gede namina Citarum. Isuk-isuk Asep Mubarok ulin ka Citarum, di sisi Citarum aya truk keur naikeun pasir. Eta truk sakitu gedena. Asep Mubarok uwih deui ka bumina. 10 menit tidinya balik deui ka sungai Citarum, rewas Asep Mubarok. Nama ke rewas sabab eta truk pindah tempat jadi bisa nyebrang Citarum. Bahkan eta Citarum keur banjir caina. Bari gede, luas, jero, caina banjir. Tapi eta truk bisa pindah tempat ngaliwatan Citarum. Biasa luar biasa. Jawab nu kompak. Biasa luar biasa. Aya truk bisa ngaliwatan sungai sakitu gedena. Biasa luar biasa. Biasa. Nana ke luar biasa. Biasa. Pan aya jembatan. Ah iya lobet ya. Ya kudu dicas ya daya pikir ya. Biasa. Eta nu ngajawab luar biasa berarti ngabayangkeun trukna renang meureunna. Ya Allah. Ku daya pikir bae ku logika biasa. Nama ke biasa pan itu jembatan. Oh. Ka udag teu ku akal. Ka harti teu ku akal. Truk bisa nyebrang ngaliwatan sungai nu sakitu gedena biasa luar biasa. Biasa. Naon sababna? Nah, geus mulai asup casna ya. Eta daya pikir berfungsi. Ayeuna daya zikir iman. Contoh lain deui kejadianana. Baheula Nabi Musa diudag-udag ku Raja Ramses. Terang Raja Ramses. Adina kejo Rames. Oh Firaun tah si eta. Si ontohod. Nabi Musa diudag-udag ku Firaun rek dibunuh. Kapojok Nabi Musa ke Lautan Merah. Balik ke belakang Firaun sudah dekat siap membunuhnya. Lari ke depan Lautan Merah membentang luas. Bingung Nabi Musa, kumaha cara nyalametkeun diri. Rek nyebrang Lautan Merah can aya jembatan. Rek nyieun heula jembatan puguh harita jelas can aya nu daragang semen. Can aya Haji Agus deh harita. Bingung Nabi Musa gimana cara menyelamatkan diri. Maka curhat ngadu ke Allah. Allah anu mere pertolongan. Saur Allah tenggel Musa Lautan Merah ku tongkat anjeun. Maka diayunkeun tongkat Nabi Musa. Digebuk Lautan Merah ku Nabi Musa. Prak berai belah jadi jalan membentang luas. Nabi Musa mampu melewati Lautan Merah anu sakitu luasna tanpa make jembatan. Biasa luar biasa. Biasa luar biasa. Naon sababna? Nah lobet kan ya. Truk bisa nyebrang sungai sakitu luasna biasa luar biasa. Biasa. Naon sababna? Aya jembatan. Sementara Nabi Musa nyebrang Lautan Merah tanpa pakai jembatan tapi bisa mentas biasa luar biasa. Naon sababna? Eta mah bagian daya zikir, bagian iman, bagian ma'rifat bil af'al wauh kana dadamelan Gusti Allah.
Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa pakai jembatan. Biasa luar biasa. Luar biasa. Cek saha luar biasa. Cek akal. Luar biasa. Bisa dihujah. Naon sababna luar biasa. Bagian iman anu ngajawab. Kumaha cek iman. Subhanallah. Itu kekuasaan Allah. Siapa yang berani menghujah Allah? Saan bisa ngahujah ke Allah. Lamun geus ngajawab. Itu irodahnya Allah. Eta kahayang Gusti Allah. Eta pagawean Allah. Saan bisa ngahujah sok. Entong ngabelah lautan merah. Allah yang ngaruntuhkeun langit bisa kan. Rek ngabalikeun lautan merah sugan bisa kan. Leres. Subha itu kekuasaan. Tapi lamun dia jawab dari ku akal, ku logika, ku daya pikir. Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa jembatan. Biasa luar biasa. Luar biasa. Dihujah. Naon sababna? Cek akal keneh. Aneh. Lamun ngajawab aneh masih bisa dihujah. Naon sababna aneh? Ajaib. Wah jembatan bisa nyebrang. Masih bisa dihujah. Naon sababna ajaib? Luar biasa. Atuh balik deui kanu tadi meureun. Nepi ka lenang bulak-balik we didinya terus. Tapi lamun langsung dijawab ku daya zikir, subhanallah itu pekerjaan Allah. Siapa yang berani menghujah? Fa'alul lima yurid. Wallahu a'lam bimuradi. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Jangankan membelah lautan merah, Allah yang hancurkan dunia ayeuna keneh tiasa. Subhanallah. Semuanya dikendalikan ku Gusti. Ta eta sarua jeung Isra Mi'raj bagian daya zikir. Lamun daya zikir narima kana akal salurkeun moal meleset, moal melenceng. Sabab iman teh heula geus narima. Atuh naon nu teu karti ku akal. Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruh jeung jasadna kitu. Iya, geuning bisa. Sabab lain kahayang Nabi, kahoyong Allah. Sabab lain berangkat sorangan diberangkatkeun ku Gusti Allah. Tuh. Jadi moal sesat. Jadi mun aya jelema berpendapat keneh Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruhnya saja tidak dengan jasadnya, diragukan eta jelema daya dikirna, diragukan keimanannya itu orang. Lamun Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruhna wungkul henteu jeung jasadna, atuh mun kitu carana ngimpi rajaban, tidak nyata. Lamun Nabi Muhammad Isra Mi'raj ruhna wungkul henteu jeung jasadna, atuh mun kitu carana salat 5 waktu hasil ngimpi. Mun kitu carana redaksi Al-Qur'an surat Al-Isra sareng An-Najmu salah. Lamun ruhna wungkul nu berangkat. Pan ku Allah ditegaskan bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi. Wallahu a'lam bimuradi. Abdun lain biruhi. Ditegaskeun deui ku Allah. Surat An-Najmu, afatumarunahu 'ala ma yara. Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha. Rasul ningali malaikat Jibril dengan mata kepalanya sendiri. Berarti nyata bukan mimpi. Di mana? Di sidratil muntaha. Wallahu a'lam bimuradi. Itu. Tak lamun aya jelema berpendapat Isra Mi'raj Nabi ruhnya saja tidak dengan jasadnya. Perlu diwaspadai eta jelema kudu ditewak asupkeun ka rumah sakit jiwa. Periksa. Emang ente nu ngaberangkatkeun? Allah maha segala-galanya. Bagian iman. Hanya tong waka Isra Mi'raj cenah teu kaharti ku akal, teu asup akal sok tapakuran hirup urang ge teu kaharti ku akal. Kuring rek naros, Pak, Ibu, urang pernah ngalaman ngapan di jero beuteung indung pernah teu? Pernah teu? Sabaraha bulan? Pernah hirup di jero beuteung indung pernah? Sabaraha bulan? Coba tafakuran. Beuteung indung sakitu sempitna bari pabelit jeung peujit eta urang bisa ngapan bisa usik malik di jero beuteung indung sakitu lilana berbulan-bulan. Bapak tong bulan-bulan nyobaan balik rajaban ti dieu neangan dreum gentong jeung beuteung indung lega keneh gentong dreum asup bapak kana dreum tong 3 bulan 4 bulan saminggu we nyobaan insyaallah bapak-bapak bengek gentong sakitu legana. Ieu patuangan ibu, patuangan indung urang sempit pabelit jeung peujit eta orok bisa usik malik ngapan di jero beuteung indung udah ku akal teu kaharti ku akal rek jalan mana napasna eta orok leres emang na beuteung indung loba jendela anjang napas orok pan aya gerbang hiji-hiji ge parebut jeung bapakna cicing santri cicing pura-pura teu ngadenge we santri cicing
Ya urusan bapak si cicing ya. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur, sadayana diatur ku Gusti Allah subhanallah. Bagian iman. Sok pusing kasih goreng anu nge-SMS punten Abah, ya Allah ya Rabbana teu tanggung eta nu nge-SMS ti awal Rajab nge-SMS Kiai eureunnan tong rajaban wae, rajaban eueuh ti ditu na haram, pagawean dosa panggede-gedena daripada zina nya eta rajaban. Pan ieu jelema geus ngajak perang terbuka. Maaf orang-orang Ahlus Sunnah wal Jamaah tidak pernah ngeledek orang lain, tapi kalau orang Ahlus Sunnah wal Jamaah diledek terus moal cicingeun. Ku sabab manehanana ngajualnya dibeli kukula. SMS na dibeli dibayar kukula eta SMS na. Manehna nga-SMS Kiai eureun tong rajaban wae sabab dosa panggede-gedena daripada zina nya eta rajaban, dibales langsung. SMS kula singkat padat nyeletuk heneg. Dibayar SMS na. Ceuk kula kieu Kang hampura lamun obat nu ti rumah sakit jiwa can beak ulah waka nyonyo HP. Eueuh malesan deui. Eueuh malesan deui. Sadar meureunan obat can beak. Ya Allah, ya silakan Anda punya perbedaan tapi tolong mampu menghargai, betul? Tong ngamimitian, ai teu beuki mah rajaban cicing menjedog. Aya bahasa menjedog di dieu. Di Karawang aya eta. Tangerang, Cikarang, Bekasi, Karawang eta hampir 11-12 eta bahasana. Adi lanceuk gitu. Ya Allah ya Rabbana. Ya tapi kan model kieu perayaan teu ya ti dituna, tah sok aneh. Jelema bodoh teu ngaji sejarah teh kitu. Maaf ai perayaan jeung peringatan teh beda, dua kalimat yang berbeda serupa tapi tak sama. Setiap perayaan dalamnya ada peringatan tapi tidak setiap peringatan belum tentu pakai perayaan. Betul? Ari ieu naon perayaan di jerona aya peringatan. Disebut perayaan nu teu aya diaya-ayakeun. Pan tadi ge teu aya pot kembang di dieu, diayakeun pot kembang. Da bubar ge rajaban diakutan deui duka ka mana jadi akutanana. Betul. Sound system enggak ada, kameramen enggak ada, bubar dari sini insyaallah enggak ada lagi. Nu teu aya diayakeun. Apa zaman Rasulullah aya kikian, encan perayaan kikian rajaban meuludan, make sound system, make tenda, make panggung, pot kembang, atuh Rasul rek nyewa sound ka mana harita? Logika we coy. Ai peringatan mah aya. Kumaha peringatan teu dibungkus ku perayaan jadi wae peringatan mah. Contoh Ustadz di masjid beres salat Isya ngajak ka jamaah, "Hei jamaah beres wiridan tong waka baraliknya." Aya naon kitu Ustadz? Kula baturan 10 menit we di masjid. Kula rek macakeun tarikh sejarah Isra Mi'raj, niat ngagungkeun kana Isra Mi'raj Nabi, beres tutup doa bubar. Jadi nilai peringatan. Dan itu sudah terjadi ketika Rasul pulang Isra Mi'raj. Rasul yang menceritakan pengalamannya langsung di depan Abu Bakar Siddiq, di depan Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Itu peringatan. Kenapa? Karena dari peringatan maknana dua. Aya nu diinget-inget, aya nu diingetan. Eta peringatan. Nu diinget-inget Kangjeng Nabi jeung peristiwa Isra Mi'rajna, nu diingetan urang. Betul? Nu diinget-inget na Kangjeng Nabi, nu diingetan na urang. Nah makanya kudu diinget-inget Kangjeng Nabi supaya urang semakin tambah kuat iman ka Kangjeng Nabi, jeung Nabi di mahsyar inget ka urang. Amin. Nu kadua tina peringatan aya nu diingetan. Saha nu diingetan? Urang nu hadir sabab urang mah rumasa sok jadi jelema pohoan. Rumasa sok jadi jelema pohoan. Sok kuring ek nanya, rajaban tahun kamari di dia kiai ngabahas naon? Jawab. Tong ulang-ulang gitu pohoan. Bisi aya nu nanya di jalan teresep rajaban tetangga, "Kang ka mana?" "Rajaban, Cilongok." "Oh, Kang resep kena rajaban?" "Ya resep lah." "Non dalilna Kang?" "Pohoan." Mantak berangkat oge rajaban sabab dalilna pohoan. Tong adu dalil teh jeung kitu malah bobo sungut jeung gitu. Paling ujungna dalileh dalilut, dalilelehnya gelut gitu lah. Pusing. Ngamimitian wae itu dah.
Peringatan sudah ada dari Rasul. Makanya salah kaprah kalau orang mengharamkan peringatan. Kata siapa? Rasul sering memperingati dan membacakan tentang kelahirannya di depan para sahabat. Sahabat sendiri yang bertanya kepada Rasulullah, akhbirna an nafsika ya Rasulullah, tolong sampaikan, ceritakan kepada kami tentang dirimu. Lalu Rasul menceritakan tentang kejadian kelahirannya. Apa itu bukan peringatan? Peringatan. Karena setelah bercerita Rasulullah tentang kelahirannya, sahabat semakin bertambah rasa cinta ke Kangjeng Nabi Muhammad. Tuh peringatan kesayangan pedah teu dirayakeun. Kapan mulai ada perayaan? Selama hidup Rasulullah sampai wafat 633 Masehi. Can aya perayaan Muludan Rajaban besar-besaran. Naik khalifah pertama Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Bakar Siddiq jantan khalifah 2 tahun 3 bulan 10 poe, wafat dina tahun 13 Hijriah. Can pernah aya perayaan Muludan Rajaban besar-besaran. Naik Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Umar bin Khattab jadi khalifah 10 tahun, wafat pada tahun ke-23 Hijriah. Tragedi mengenaskan ketika sholat Umar bin Khattab di masjid ditusuk. Badan di belakang. Penyelundup kafir Palestina masuk ke masjid. Maka terbunuhlah Umar bin Khattab. Can aya perayaan besar-besaran Muludan Rajaban. Naik Utsman bin Affan radhiyallahu anhu 12 tahun jadi khalifah, wafat pada tahun ke-35 Hijriah. Tragedi lebih mengenaskan di payunan ke Utsman bin Affan. Terjadi pemberontakan gembong Yahudi Yaman nu dipimpin ku si Abdullah bin Saba, membunuh Utsman bin Affan dengan cara tragis. Dipotong kedua tangannya, dipotong kedua kakinya, lalu disembelih Utsman bin Affan. Subhanallah. Naik Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, jadi khalifah 5 tahun jadi khalifah Ali bin Abi Thalib. Wafat Ali bin Abi Thalib, dibunuh ku kaum Khawarij. Naik Sayyidina Hasan jadi khalifah, 1 tahun jadi khalifah. Wafat Sayyidina Hasan, diracun ku lawan politikna. Ya, kekejaman politik terjadi tiba heula. Yang jelas setelah wafat Al Imam Nu'man bin Sabit Imam Hanafi 150 Hijriah. Wafat Imam Malik 179 Hijriah, wafat Imam Syafi'i 204 Hijriah, wafat Imam Ahmad bin Hambal 241 Hijriah. Can pernah aya perayaan Muludan Rajaban besar-besaran. Iraha mulai terjadi perayaan Muludan Rajaban, terjadinya adalah 17 tahun sate acan wafatna Al Imam Ghazali. Diawali pada tahun 488 Hijriah, keluar fatwa di salah seorang petinggi Katolik ngarana Paus Urbanus II. Paus ngeluarkan fatwa, singsa orang Nasrani rela ngorbankan nyawa, bikin ngerebut Baitul Muqaddas di Palestina, jaminannya masuk surga. Ngabring tentara Inggris datang menyerbu umat Islam di Palestina dan terjadi perang dahsyat. Maka terjadilah pembantaian besar-besaran terhadap umat Islam sehingga terusir umat Islam di Palestina. Baitul Muqaddas direbut ke orang Inggris dan 70.000 umat Islam dibantai di Palestina. Itulah perang salib pertama. Kalah Islam. Yang tersisa lemah. Diajak dari jihad, sieun, trauma, kapok. Bahkan Inggris sudah mulai mengacak-ngacak umat Islam di dataran Timur Tengah. Dengan cara menghancurkannya secara halus. Dengan cara tafaruk bainal ummah, memecah belahkan umat Islam. Dengan cara gosul fikir. Dengan cara memerangi akal sehat umat Islam. Menghancurkan akal sehat umat Islam. Ku budaya, ku seni, dihancurkan orang Islam di Palestina, ku Inggris. Ku pakaian, dihancurkan. Inggris membawa mode ti para ruguh ke Palestina. Ya Allah, mentak ngabring ke Karawang. Pengaruh Inggris. Oh, tangga ini si Itoh make. Si Acih mararake. Ben saya pon si Odah. Si Una, si Omah, si Ebah mararake. Selalu ngit kairana, geus hancur akal sehatna ku budaya-budaya kafir. Awewe zaman ayeuna geus leungit sifat erana, lamun marake calana nu salakina. Rieu unggal poe pasti aja salaki parebut calana. Kudu hiji-hijina meureunna. Para wanda lolobana nongkrong di jalan jeung molna. Bari nempokeun ping-pingna da make kolor akina. Riweuh akina unggal isuk rek ka sawah lieur neangan kolor leungit wae. Eta ku si Dewi, ku si Acih dipapake. Si Nopi mararake. Majarkeun teh model gaul, nyieun erok teu diukur, makena paluhur-luhur, da hayang kadeuleu. Bujur.
hancur ayeuna. Tak tong aneh Indonesia diteguran wae ku musibah. Sabab aya nu ngondangna. Saha nu ngondangna? Geus leungit sifat era awewe eta nu ngondangna. Mudah-mudahan balik rajaban ya ibu-ibu bisa amanat ke anak-anak amin. Tanamkan rasa malu kepada Allah. Malu kalau aurat kelihatan. Ingat dalam satu riwayat Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha nangis ketika ngobrol dengan Siti Asma bin Umais. Nuju ngobrol sareng Siti Asma bin Umais, Fatimah nangis sabab di kajauhan ningali aya mayit dipanggul, da baheura macan aya kurung batang. Mayitnya dibungkus ku kain kafan dipanggul gitu tah. Siti Fatimah nangis, saur Siti Asma kunaon geulis Fatimah nangis salira Asma itu tingali naon itu mayit dipanggul. Nya nu maot tek dicana ka makam eta teh dikuburkeun meureunnan. Naon pangna anjeun nangis? Da urang ge pasti bakal maot atuh geulis Fatimah. Nya bakal maot kan kuring jadi era. Era kunaon? Era kuring ku Allah. Era kumaha? Meureunnan kuring ge lamun maot kitunya dibungkus terus dipanggul tingali eta mayit menika tingali bentuk lekuk tubuh-tubuhna. Era kaulah ku Allah cek Fatimah lamun kaulah maot dibungkus ku kain kafan nyetak awak kaulah dipanggul katingali lekuk tubuh kaulah. Era kaulah ku Allah isin kaulah ku Allah. Fatimah nangis memikirkan mati. Ya Allah. Terus saur Siti Asma etos kedah kumaha kaulah Asma wasiat ka anjeun saur Fatimah di mana kaulah maot bungkus sing rapi ulah dipanggul kitu tapi pangnyeunkeun peti jang nutupan lekuk tubuh kaulah. Sejarah Islam mengatakan yang pertama membuat kurung batang dan memakai kurung batang adalah Siti Fatimah Az-Zahra radhiyallahu anha. Sok ibu balik ke imah, tempo pariksa anak-anak kurang. Nges lain lekuk deui. Lekok. Anak-anak kurang. Terus tegaduh kekenyos. Terus bawa ke era. Mentak pantes bencana didatang-datang. Sing aya hikmah balik rajaban, tanamkan bersifat era. Hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum. Nah, sabadana perang salib pertama terjadi Islam kalah. Lalu yang tersisa mendadak lemah, trauma, kapok, sieun dibantai deui. Maka muncullah salah seorang ulama ahli sufi yang berpikiran brilian, yang berpikiran jenius. Eta ulama ahli sufi teh lahir di Kufah. Kufah kota kecil di Irak Utara. Jenengan eta ulama ahli sufinya eta Al-Imam Sirri As-Sitti muridna Imam Ahmad bin Hambal. Ningali keayaan Islam lemah gitu, Imam Sirri berpikiran, deui cara napikeun ngabangkitkeun ruh jihad umat Islam kudu dibacakeun sejarah kehidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka dicetuskanlah mengadakan perayaan Muludan dan penyandang dananya adalah seorang raja dermawan kaya raya, orang Irbal tetangga Kufah. Jenenganana Abi Sa'id Kaukabari bin Zainuddin bin Ali bin Baktikin sakali gebragan Muludan eta Abi Sa'id mencit ontana 5.000 ontang. 15.000 kambing disembeli. Sabab nu hadir ratusan ribu umat Islam. Hebat batu rajaban mereka kitu Muludan. Kurang boro-boro di lembur nyumbang onta ratusan ribu gitu. Karak ningali panitia mau proposal geus izin urang. Kalau kah nitah ka budak tutupkan pantok. Konon gitu Pak, konon itu panitia Muludan pasti minta duit. Cicing diharap lamun nayakeun bapak bejakeun can balik. Nitah bohong jaba koret. Budakna diharap jadi satpam, panitia liwat. Assalamualaikum, Jang, Abah aya. Nya budak leutik jujur teu bisa bohong, nyeletuk ta budak ngajawab. Ceuk Abah ge eueuh, can balik. Atuh panitia reuwas, ceuk Abah, iraha Jang, bieu. Berarti Abah aya di dapur. Kacau geus kanyahoan gitu mah era sarerea. Ya Allah ya Rabbana. Maka diadakanlah perayaan Maulid Nabi nyambung karena Isra Mi'raj dan sampailah ke Damsyik yang sekarang disebut negara Syria. Muncul panglima perang Islam Syekh Nuruddin Zanki, gebyar besar-besaran, tujuannya sama, ingin membangkitkan kembali jihad umat Islam. Nyampe ke Mesir, maka berminggu-minggu diadakan di Mesir, yaitu yang mengadakannya adalah Salahuddin Al-Ayyubi.
mengadakan lomba burda, lomba berjanji, sehingga muncullah tampil Syekh Ja'far di sana membakar semangat umat Islam supaya bangkit kembali dan mampu merebut Baitul Muqaddas. Maka di bawah komando Salahuddin Al-Ayyubi, hasil muludan hasil rajaban, Islam mulai bangkit deui jeung Islam mampu merebut deui Baitul Muqaddas dan mampu mengusir Inggris. Alhamdulillah. Eta geuning aya manfaatna. Ta mudah-mudahan ibu bapak sadayana hadirin rahimakumullah, urang teh jauh jeung para ulama. Sabab urang ngarti kana Quran, ngarti kana kandungan Al-Quran jeung hadisna Rasulullah, sabab aya para ulama. Maka doakeun guru urang sadayana sing dipanjangkeun yuswana. Sabab urang rumasa butuh ku ilmuna leres, butuh ku doana. Terus ulah eureun-eureun ngadoakeun ka guru-guru urang sadayana. Insyaallah lamun urang cinta ka para ulama-ulama Allah, di yaumil kiamah, di yaumil mahsyar engke urang bakal disarengkeun deui jeung para ulama-ulamana Allah. Dasarna urang cinta ka Kangjeng Nabi, timbul kekuatan iman semakin kuat, percaya jeung yakin urang iman urang ka Kangjeng Nabi, sehingga tina iman eta timbul rasa cinta deudeuh ka Kangjeng Nabi, sehingga bertahan akidah urang sok sanajan rampog ti sisi, ti kaler, ti kidul, ti wetan, ti kulon datang rek ngaruntageun iman jeung akidah urang, insyaallah ku hasilna rajaban urang moal kabawa ku sakaba-kaba. Amin. Di Tegal di hiji lembur Pak, di Tegal cenah tos aya nu ngaku nabi, ayeuna namina Tugino. Ya Allah mending ngaco, gara-gara sare di masjid terus ngimpi cenah datang Quran dina impianana aya nu nyarita anjeun nabi terakhir. Begitu hudang sare di masjid keluar kata tangga masjid memperkenalkan diri, saya nabi terakhir, saya nabi terakhir. Ngaranna Tugino. Neangan kitab ngaran nabi Tugino. Tukang baso mah aja itu tukang. Tugino jeung teu ngeunah sholawat nabi piraku sallallahu ala Tugino. Ah kacau cekekeun tah. Nganu jadi aneh, naon anehna 15 orang menjadi pengikut setia. Nah berarti tanda 15 orang tanda bobrok iman jeung akidah. Naudzubillah min dzalik. Pertahankan cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kirang bara seperti cinta Sauban, emut Sauban emut ka Sauban teu. Salah seorang sahabat Rasulullah nu dicap ke Rasulullah jeung diumumkeun ke Rasulullah jadi ahli surga. Ketika Rasulullah ceramah di majelis taklim ngumumkan ke para sahabat, hei para sahabat, hayang apal teh calon ahli surga Allah. Sahabat sing korejat kabeh, Gusti umumkeun wartoskeun ka abdi saha calon ahli surga Allah teh. Saur Rasulullah, Sauban. Sahabat ningali milarian Sauban, ternyata Sauban teu aya teu hadir ngaji. Begitu bubar panguasaan Rasulullah, para sahabat ngabring ka bumina Sauban. Sauban teh sahabat Rasulullah anu hirupna sederhana pisan. Imahna gereon ditutupan ku palapah korma, kentengna oge. Eta sahabat ngabring ka bumina Sauban, gegedor kana panto bumi Sauban, assalamualaikum keluargana nu muka panto. Aya naon para sahabat? Sauban aya geuning teh hadir ngaos, sauna manuju rarieut, aya di kamar da ngagogoler. Menang kaulah ka jero kamarna, mangga para sahabat muka panto kamar Sauban anu sederhana, ditinggali Sauban nuju ngalalempreh, assalamualaikum. Eta nguping assalamualaikum, Sauban ukur ngalalempreh ngorejat gugah langsung mayun, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aya naon ya teh para sahabat? Ieu sahabat ujug-ujug nangis ka Sauban, Sauban kaula mah hayang ceura anjeun. Atuh Sauban jadi hulang-hulang. Cek Sauban ya sahabat teu areling gitu. Make hayang cerak kaula pan kaula mah jelema sangsara. Ieu teh sadar sugan sahabat teh, teu sadar naon eta make hayang cerak kaula pan kaula mah sangsara. Ih, Sauban, kaula mah hayang seperti anjeun. Oh, kumaha ieu teh? Naon maksudna eta naon maksudna? Cek sahabat Sauban biar Rasulullah ngumumkeun di majelis taklim, ngumumkeun naon? Saur Rasulullah yang ararapal teu jalma calon ahli surga. Terus ku Rasul disebutkeun ngaranna saha? Anjeun Sauban. Begitu disebutkeun anjeun Sauban, sahabat didorong ku Sauban kala luar, pantona ditutup panto kamar, Sauban teu kaluar-luar deui. Kakuping ku sahabat ngaguguk nangis Sauban di lebet kamarna. Akhirna dikantunkeun ku para sahabat. Begitu waktu maghrib para sahabat datepan, Rasulullah janten imamna, Rasul milarian ka pengker. Aya nu teu hadir ieu ngiring berjamaah, sahabat ngacung, aya Gusti, saha? Sauban. Kunaon Sauban teu berjamaah, teu damang panginten Gusti. Nya atung ke geus salat urang longok ka ditu ka imahna.
Beres salat Rasulullah ngabring jeung para sahabat nyumpingan ka bumi Sauban. Assalamualaikum. Dibuka pantau ke keluarga Sauban. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Ya ieu Sauban teh teu damang. Mohon Gusti, kumaha teu damangna? Duka ada di kamar. Teu damangna teh kieu, lamun anjeunna emut calik, teras mastakana nenggak ka luhur, teras socana molotot ngaberebei cai soca, engke teu lami gelepek pingsan. Tina pingsan sadar deui, calik deui, nengak deui, nangis deui, pingsan deui, kitu jeung kitu teu damangna. Saur Rasul anehnya penyakit naon ieu? Meunang kaula ka jero kamarna. Mangga Gusti, dibuka kamar Sauban pantun aku Rasulullah. Katingali Sauban nuju calik, nengak, panonna molotot ka luhur, bari ngaberebei cai soca, nangis eta Sauban. Rasulullah uluk salam, assalamualaikum ya Sauban. Sauban ngawaler tapi wajahna teu malik ka Rasulullah. Tetap nengak ka luhur. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Rasul kaget kunaon ngajawab tapi Sauban teu ngaliuk wajahna. Sakali di assalamualaikum ya Sauban. Waalaikumsalam ya Rasulullah. Deui katilu kalina Rasulullah. Nametor Rasul negor Sauban, kunaon anjeun teu ngaliuk kaula ka kaula. Benci anjeun ka kaula. Gideug Sauban. Aing geus naon atuh? Kakuduna mah anjeun teh bagja Sauban. Anjeun ku kaula geus diumumkeun di majelis taklim bahwa calon ahli surga Allah teh anjeun Sauban. Kunaon anjeun jadi gering kieu? Begitu nguping eta wartos di Rasulullah, Sauban malik ka Kangjeng Rasul bari nyarios, Gusti, abdi gering kieu teh gara-gara berita eta. Abdi gering kieu teh gara-gara berita ti Gusti eta. Saur Rasul kaget, nah kuduna mah anjeun bunga. Gusti, abdi sanes teu percanten ka Gusti. Saur Gusti, abdi bakal lebet ka surga pasti abdi yakin abdi percanten. Terus kunaon anjeun jadi gering? Naon jadi pikiran anjeun? Gusti, abdi tahu diri, abdi majalmi biasa, ari Gusti majalmi mulia. Terus upami abdi ka surga atuh yakin Gusti pangpayuna ka surga. Ngan lamun di surga Gusti, pasti Gusti mah surgana pangluhurna. Abdi mah jalmi biasa, surgana panghandapna. Terus nu jadi pikiran anjeun jadi gering, abdi hariwang, abdi di surga sieun teu tiasa neuteup ka Gusti. Abdi sieun teu pendak sareng Gusti, sabab surga urang benten Gusti. Rasul nangis dikitukeun ku Sauban, bari ngarontok ka Sauban, Sauban. Anjeun bebas di surga jeung kaula bisa panggih. Sadaekna anjeun iraha bae. Karak Sauban gugah tatih ngarontok ka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadadak cager Sauban. Batur geus menang jaminan ahli surga. Masih kena cerik sieun teu panggih jeung Rasul di surga, sieun beda surga. Urang anu can aya jaminan tenang-tenang wae. Lain nyengir mikir. Disingsieunan nyengir. Ya Allah, ya Rabbana. Tingali Sauban. Hadirkeun cinta Sauban dina hati urang ka Rasulullah. Kuring yakin ieu sadayana bakal janten ahli surgana Allah. Dipenakeun sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabban. An hiji we lamun urang hoyong penak jeung Rasulullah sing pinter ngahampura ka batur. Ya. Insya Allah aya akhlak Rasul hiji deui terakhir sim kuring. Bargina sono ieu ka pun guru. Insyaallah abah kinti pangkar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam moal dinten diledekan ngawae ku Yahudi, anu mana eta Yahudi teh geus aki-aki bari lolong. Teu ningali matana. Eta si Yahudi teh tiap nongkrong di jalan di payeunan bumi na bari sederhana, eta si aki-aki Yahudi teh ngagerewek we tiap aya nu ka kuping ngorobas lempang di jalan teh. Hei jelema nu liwat, ulah ngadeuketan Muhammadnya. Muhammad mah tukang sihir. Kitu we terus eta aki-aki Yahudi teh. Setiap jelema nu ka kuping liwat diomongan kitu ku si aki-aki Yahudi. Kaleresan nu ngalangkung Rasulullah. Rasul nu ngalangkung. Cek si aki-aki Yahudi, jelema nu liwat, awas ulah wauh jeung Muhammad, ulah dideuketan Muhammad teh tukang sihir. Rasul gumujeng. Disampeurkeun eta aki-aki Yahudi teh. Bah nuju naon?
Jang, arek ka mana? Biasa bah, mapah ka dieu ka payun. Ih, awas amanat abah. Naon? Ulah wau jeung Muhammad. Tukang sihir. Padahal eta nu dicariosan teh Rasul di payunan. Oh, gitu bah. Awasnya hati-hati. Mangga bah, ari abah tos tuang teh acan. Canjang pucan anu meredahar. Kaleresan abah, ya di abdinya nak korma dina kantong gamis abdi, ya cepengan ku abah. Dipasikeun korma karena pandangan eta si aki-aki Yahudi. Barang dicepengan eta korma rada teas, rada liat, cek si aki-aki, jang. Atuh abah teu bisa ngadahar korma kieu mah. Pan ujang apal dan abah lemong geus teu boga huntu. Tapi abah lapar. Saur Rasulullah, wios bah ka dieu ku abdi. Digayem ku Rasulullah, dibeuweung ku Rasulullah eta korma. Beres dibeuweung dilembutkeun eta korma, dihuapan eta aki-aki Yahudi nu ngahina. Sok bah tuang. Jang nuhun jang. Cekap bah, cekap jang. Awas jang amanat. Ulah wauh jeung Muhammad, tukang sihir. Saur Rasul, mohon bah mangga. Leos Rasul. Unggal isuk Rasulullah kadinya deui mapah deui. Kakuping deui eta si Yahudi nu sisi jalan. Jang awasnya, awas jelema nu liwat ulah wauh jeung Muhammad tukang sihir. Rasul nyamperkeun. Bari nyepeng kana pandangan si abah eta Yahudi. Eta si aki-aki Yahudi apal. Jang, ya ujang dulu kamari ka dieu nya. Mohon bah. Geuning abah apal padahal abah teu ningali. Jang, setiap jelema nu laliwat ka dieu can pernah aya nu nyamperkeun. Ngan ukur ujang nu nyamperkeun, mantak geus masalah. Ieu nu kamari ujang. Leres bah, ieu abdi nyanak korma, abah can tuang. Encan jang, tuh pasti ujang ye digayem deui ku Rasulullah. Dihuapan, unggal isuk gitu terus gitu. Ketika wafat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ieu berita henteu nyampe ka si aki-aki Yahudi. Tos tilu dinten wafat Rasulullah, Abu Bakar Siddiq ngobrol sareng Siti Aisyah, geulis bager ka dieu sakedap. Aya naon ama? Coba pang napakuran ku anjeun, pang napukurankeun. Tapakuran naon ama? Pang ningalikeun akhlak ama kira-kirana tos mirip teu acan sareng Rasulullah. Saur Abu Bakar Siddiq. Diwalar ku Siti Fatimah ama tos rada mirip. Alhamdulillah rada oge mirip. Saur Siti Aisyah tos rada mirip ama mung aya hiji anu teu acan tiasa diturutan ku ama. Naon geulis? Gusti Rasulullah mah sok ngahuapaana sok masihan tuang ka jalmi aki-aki Yahudi, sementara eta aki-aki Yahudi teh sok ngahina ka Kangjeng Rasul. Tapi sok dipasihan tuang eta si aki Kangjeng Rasul tiap enjing. Aki-aki Yahudi sok ngahina nya. Terus dipasihan tuang leres. Unggal dinten eta teh geulis unggal enjing Gusti Rasulullah mah kadinya. Di mana eta bumina? Ti dieu jarakna paling 1 kilo, mapah we teras ama ti dieu. Amarek nurutan Abu Bakar Siddiq lumpang. Jauh diukur 1 kilo katingali bener aya aki-aki Yahudi nu keur gegerekan. Hei jelema nu liwat awas tong wau jeung Muhammad tukang sihir. Abu Bakar Siddiq nyamperkeun. Bari nyepeng korma. Cek Abu Bakar Siddiq, bah teu acan tuang ieu korma diasongkeun kana pandangan eta si aki-aki korma nu buleudan teh. Cek eta si aki-aki, nah ieu ujang mah rarasan anyar ka dieu ya. Ujang mah anyar ka dieu. Abu Bakar Siddiq kaget, ongkoh lolong tapi apalin. Geuning abah hafal, jang biasana anu sok ka dieu mah ka abah lain korma buleudan kieu. Terus eta jalmi anu sok ka abah masihan tuang ka abah ku korma digayem heula, dibeuweung heula ku anjeunna, terus abah dihuapan. Nangis Abu Bakar Siddiq nguningakeun kitu. Subhanallah Gusti Rasulullah ku mulia-mulia teuing Gusti, saur Abu Bakar Siddiq. Ih jalmi teh ngahina Gusti, tapi ku Gusti dihuapan unggal enjing. Si aki-aki Yahudi apal ya Abu Bakar Siddiq nangis. Jang siga ceurik ujang kunaon ieu? Aya naon ceurik? Bah abah uningat teu. Naon jang? Anu salami ieu sok ngahuapan abah ka dieu. Oh nya terus kumaha? Ayeuna teh bah tos teu aya bah, tos wafat, tos ngantunkeun.
eta si aki-aki reuwas geuning eueuh beja paingan 3 poe eueuh ka dieu. Biasa nama unggal isuk sok ngahuapan geus 3 poe eueuh ngahuapan ka Abah. Nah ieu jelema bager meniti heula maotna. Cek Abu Bakar Siddiq bah Abah hoyong uningan teu naon jang eta jalmi anu unggal enjing ka Abah ngahuapan bari korma digayem heula terus dihuapkeun ka Abah eta teh jalmi anu salila ieu ku Abah dina. Saha jang eta teh Nabi Muhammad bah Rasulna Allah Nabina Allah nu salila ieu ku Abah dihina. Si aki-aki Yahudi cerik ngagukuk ngarontok ka Abu Bakar Siddiq jang anterkeun kaula ka makamna anterkeun. Digandong eta si aki-aki ku Abu Bakar Siddiq dugi ka makomna Rasulullah dituduhkeun dicepeng pandangan si aki-aki Yahudi dirapgapkeun kana makom Rasulullah kana taneuna tah bah ieu makomna jalmi anu salam ieu sok dihina ku Abah tapi unggal enjing ngahuapan ka Abah. Ngaguguk si aki-aki Yahudi ceurik. Ya ngari ujang saha kaula sahabatna Abu Bakar. Ya Abu Bakar Siddiq saksian ku anjeun kaula mung pisah jeung ieu jalma anu pangbager-bagerna ka kaula nu salila dihina ku kaula. Saksian ku anjeun kaula ayeuna iman, kaula ana yakin, kaula rek iman nuturkeun amalan nuturkeun agamana. Bimbing ku anjeun kaula syahadatna. Maka si Yahudi dibimbing syahadat ku Abu Bakar Siddiq masuk Islam. Itulah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan aya manfaatna nya. Sakitu beda alap cekap sim kuring mah ieu mah tahdus binikmah bae sim kuring hoyong pendak sareng pun guru tiasa silaturahmi ka dieu mudah-mudahan sim kuring dipaparinan kaberkahan ku Allah. Oge pidoana ti pun guru mudah-mudahan salam ieu sim kuring sok ngajalankeun silaturahmi ka mana-mana sing loba guru sing loba dulur sim kuring. Ya mudah-mudahan dipanjangkeun yuswa disehatkeun badan sok sanaos bari sekilas info ti sim kuring insyaallah aya hikmah jang niatan keimanan jeung kacintaan urang ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sakitu dalap cekap wa kun akhilil mubtadi musamihan wa kun li islahil fasadi nasihan wa aslihil fasada bi ta'ammuli wa in badihatan fala tubaddili. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.